Wilujeng wayah kieu sobat sadayana, alhamdulillah tah tiasa beraktivitas kembali nya, syukur alhamdulillah urang masih dipaparinan kesempatan panjang yuswa kalayan berkah sehat walafiat. Nah, urang mangfaatkeun ieu waktos tuh, alhamdulillahnya garing-garing cerah lah insyaallah. Urang ngadoa menjelang pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaihin nusur. Mugi berkah, mugi lancar segala urusanana. Alhamdulillah matahari tos terbitnya. Mugi janten motivasi nyaangan kanggo urang dina milari pakasaban kalayan berkah. Pokona semangat. Oke Kak. Oke, wilujeng wayah kieu. Semangat. Oke.